Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falirabbi kullu hamdin jalla ayyah suraful ad idhabana bi wujudil Mustafa al-Hadi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sharif wa karim wa majid wa azim wa an'im ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa imamina wa tabibina wa uswatina wa qudwatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-bashir al-mubashir lil-musallin bima qala Allahu al-azim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أما بعد حاضرين حاضرات مسلمين مسلمات para pecinta-pecinta Allah, para tamu-tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu sangat dicintai, anu sangat dibanggakan, anu sangat dimuliakan, khususnya para habaib, para ulama, para asatid, wabil khusus kurang sadayana di dia sebagai penyelenggara acara mulia Tabligh Akbar dalam rangka memuliakan, mengagungkan serta memperingati kelahiran manusia termulia, makhluk terindah yang oleh Allah dihadiahkan kepada kita semua, yaitu idola kita semua, pemimpin kita semua, penolong, pengayom kita semua, penyelamat, pembela kita semua, wa sayyiduna wa nabiyuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga acara haul seorang wali Allah, kekasih Allah, orang yang sangat dicintai oleh Allah dan merupakan raja di antara para wali-walinya Allah, yaitu Tuan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah. Insyaallah urang sadayana anu hadir dina ieu acara, sadayana kenging kaberkahan di para aulia-auliana Allah, wabil khusus berkah di sumberna berkah junjunan orang sadaya Kangjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulur-dulur sadayana,
bakal terjadi ke di akhirat ayah jelema ahli maksiat diseret ke seuneu neraka. Barang ieu jelema bari dikebruskeun kana seuneu neraka, lajeng Allah Subhanahu wa taala marentahkeun malaikat Jibril supaya nulungan melaan ka eta jelema. Sorgu si Allah, Jibril tanya kumaneh eta jelema, apakah manehanana baheula pernah dahar bareng jeung para ulama? Lamun manehna pernah dahar bareng jeung para ulama, asupkeun manehanana ka surga ku syafaatna para ulama. Tuluy ieu jelema ditanya ku malaikat Jibril, hal jalasta ala majlisil ilmi fid dunya, ari maneh baheula pernah henteu diuk dina majlis ilmu dahar bareng jeung para ulama? Maka jawaban ieu jelema, la, kami can pernah diuk di majlis ulama, can pernah dahar bareng jeung para ulama. Lajeng malaikat laporan ka Gusti Allah Taala, sor malaikat, Gusti anta a'lamu bihali abdik, Gusti langkung uninga kana kaayaan ieu hamba Gusti. Sor Gusti Allah tanya deui Jibril, apakah manehanana baheula pernah henteu boga anak tuluy anakna dingaranan seperti ngaran ulama? Lamun manehanana boga anak dingaranan seperti ngaran ulama, asupkeun manehanana ka surga ku syafaatna ulama. Ditanya deui ieu jelema, ari maneh baheula anak-anak maneh dingaranan ulama henteu? La, anak-anak kami Allah nu dingaranan saperti ngaran ulama. Maka laporkeun deui ku malaikat Jibril ka Gusti Allah. Lajeng saur Gusti Allah tanya deui Jibril, apakah manehna baheula pernah aya rasa simpati, aya rasa cinta walaupun sakeprul apu ka para ulama? Mun pernah manehanana aya rasa mahabba, aya rasa simpati, aya rasa cinta ka ulama, asupkeun ka surga ku syafaatna ulama. Ditanya deui ieu jelema, hei fulan, apakah maneh baheula pernah simpati ka ulama? La, apakah maneh pernah baheula aya rasa mahabbah ka ulama? La, apakah maneh baheula teu pernah aya rasa cinta ka ulama? La. Maka dilaporkeun deui ku malaikat Jibril, ya Allah, anta a'lamu bihali abdik, Gusti langkung uninga. Maka saur Gusti Allah, ya malaikati, he malaikat, asupkeun we ka surga. Saur malaikat, dun Gusti pangeran jisim abdi, naon sababna ieu jalmi ku Gusti tetep diasupkeun ka surga, padahal manehna baheula teu pernah hadir di majlis ulama, teu pernah dahar bareng jeung ulama, anak-anakna teu aya nu dingaranan seperti anak ulama, seperti ulama, tuluy manehanana teu aya rasa simpati cinta ka ulama, tapi ku Gusti tetep dikasurgakeun, naon margina ya Allah? Maka saur Gusti Allah, Jibril, pangna ieu jelema ku kami dikasurgakeun karana manehanana memang teu pernah diuk bareng jeung ulama, memang manehanana teu pernah dahar bareng jeung ulama,
memang manehanana anak-anakna eueuh nu dingaranan saperti ngaran ulama. Memang manehanana eueuh rasa cinta ka ulama, tapi manehanana pernah cinta ka seseorang anu eta seseorang cinta ka ulama. Subhanallah. Lihat, bukan dia sebetulnya yang cinta langsung kepada ulama, tapi dia mencintai orang yang cinta kepada ulama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saking naon ieu teh? Saking Allah memuliakan para ulama, sehingga orang yang berkaitan dengan ulama walaupun jaraknya jauh, namun dia mendapat keberkahan dan syafaat dari para ulama di akhirat. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ieu teh syafaat saha ulama, ieu teh pembelaan saha ulama, ieu teh kehebatan saha ulama. Kumaha lamun raja na ulama, apalagi kumaha lamun para wali, apalagi kumaha lamun raja na wali Syekh Abdul Qadir, apalagi hadirin. Subhanallah. Kumaha lamun para nabi, apalagi kumaha lamun rajana para nabi sareng para rasul, junjunan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Sadayana insyaallah nu hadir di dia aya keterkaitan, aya sambungan sareng para aulia-aulia Allah, sareng para ulama-ulama Allah, sareng para anbiya Allah, wabil khusus sareng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga orang rela calik dina ieu majlis, walaupun katirisan, walaupun kelaparan. Lapar henteu? Tiris henteu? Tunduh henteu? Alhamdulillah, tapi orang bisa maksakeun. Bisa nahan. Moga-moga orang ku Allah Subhanahu wa taala dibebaskeun tina siksa neraka. Amin ya rabbal. Hadirin, dauhan para ulama ayat 3 panon anu engke di akhirat moal ningali kana seuneu neraka. Boro-boro asup ka neraka, nempo seuneu neraka na oge moal. Hadirin, mana 3 panon nu moal nempo kana seuneu neraka? Hiji panon anu dipake ceurik karana min khasyatillah, sieun ku Gusti Allah. Udang tengah peuting, tuluy namprakeun panangan ngadoa ka Allah Ta'ala, tuluy ngarumasakeun dirina loba dosa nepi ka ngecelakeun cai soca, maka panon eta engke jadi saksi di poe kiamah, bakal jadi hahalang tina seuneu neraka. Osok tara ceurik tengah peuting, ari hudang tengah peuting osok, sok naon? Lajang panon anu katilu, panon anu moal nempo kana seuneu neraka adalah panon anu dipereumkeun di saat ningali dosa, di saat ningali maksiat, ningali orat, tuluy panona ditutupan, dipereumkeun karena sieun ku ancaman siksa Allah, maka eta panon moal nempo kana seuneu neraka. Alhamdulillah. Panon nu katilu anu moal ningali seuneu neraka adalah panon anu dipake begadang, dipake bentak. Begadangna lain begadang gapleh, begadangna lain begadang maksiat,
begadang na lain begadang tidak ada manfaat, tetapi begadangnya begadang untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang ieu sararea di dieu ieu kernaon ieu? Kernaon ieu? Keur begadang. Apakah begadang urang teh ieu teh keur maksiat sanes? Apakah begadang urang teh keur doraka sanes? Apakah begadang urang teh keur ngagungkeun orang-orang anu teu diagungkeun ku Allah sanes? Tapi urang begadang di dieu teh keur ngagungkeun kanu diagungkeun ku Allah, keur ngamulyakeun kanu dimulyakeun ku Allah, keur mencintai kanu dicintai ku Gusti Allah. Kita begadang di sini bukan karena ini dan itu, tetapi kita begadang karena mencintai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebagaimana kata Bang Haji, begadang jangan begadang kalau tidak ada artinya. Begadang boleh-boleh saja kalau ada artinya. Apakah begadang kita ini tidak ada artinya atau ada artinya? Apakah begadang kita ini tidak ada manfaatnya atau ada manfaatnya? Alhamdulillah. Siapa yang menjadi penyebab kita begadang malam ini adalah panitia penyelenggara acara. Tanpa panitia penyelenggara acara, maka kita tidak akan bergadang mencintai sesuatu yang dicintai oleh Allah. Tepuk tangan untuk para panitia. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah. Subhanallah. Allah bertasbih, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Sebut nama Allah. Wa sallim.
Mudahkan rezekinya ya Muhaimin.
Oh,
wasallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ali sahabatul qurabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin min amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'fi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin. صلى وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصلى وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلى وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلامة وعزيها أن أفضل ما جزيت به نبيا عن أمته وأته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبث المقام محمودا الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء كن لنا معينا ومشرفا وبونا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأسابه الأخير كفر عنا الذنوب والأوزار. يا الله يا الله يا الله وارشنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في ذل القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير عملنا في الإعلان والإصرار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته كل حول من الأحوال مقتحم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله berkah ya muludan sareng berkah ya manakiban mugi abdi sadayana dihapunten dosa teuwih abdi tina ieu tempat anging dosa-dosa abdi tos dihapunten ku Gusti sareng kabulkeun sagala rupi hajat cita-cita abdi sadaya. Ya Allah lancarkeun rezeki abdi sadaya, gempilkeun usaha abdi sadaya, solehkeun turunan-turunan abdi sadaya, tentremkeun rumah tangga abdi sadaya, ijalkeun kabingung, kasusah, kasedih abdi sadaya, tebihkeun abdi sadaya tina kaawonan, sakatkeun abdi sadaya kana kasaya. Ya Allah pasihan abdi sadaya pemimpin anu soleh, pemimpin anu adil, pemimpin anu deudeuh, anu nyaah ka abdi sadaya, ka rakyatna anu tiasa nyanak abdi sadaya kana jalan anu dipikaridha ku Gusti. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, mugi Gusti maparinan katentreman, keamanan, kanyamanan ka lembur abdi, kampung abdi, wabil khusus negeri abdi, negeri Indonesia tercinta. Ya Allah selamatkan rakyatna, selamatkan pemimpinna, selamatkan aparatna, tentremkan, rukunkan, damaikan negeri abdi sadaya. Ya Allah ya Rabbana ya Karim ya Rahman ya Rahim. Ya Allah tetapkan, kiatkan, kokohkan iman Islam abdi sadaya. Ya Allah mugi abdi sadaya dimautkan husnul khotimah, mugi abdi sadaya tewaka dicabut nyawa kecuali iman Islam abdi tos ditetapkan ku Gusti. Ya Allah abdi yakin karena dauhan para ulama sahajalma nu ngahadiran karena acara muludan maka dipageuhkeun iman Islamna. Ya Allah abdi calik di dieu nahan tunduh nahan tiris sejami dari ridho Gusti sareng sejam abdi sadaya hoyong ditetepkeun dipageuhkeun iman Islam abdi kacandak maot. Ya Allah ya Rabbana ya Karim ya Rahman ya Rahim, berkah tina ya acara nu mulia nasibkeun kersakeun abdi sadaya ku Gusti sing tiasa munggah haji ka Baitullah, abdi sadaya sing tiasa ngalaksanakeun ibadah haji sareng umrah, mugi abdi sadaya sing tiasa ziarah ka maqamna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu ala Muhammad
Bayangkan kota suci Mekah Madinah. Bayangkan Masjidil Haram serang Masjid Nabawi. Bayangkan makam Rasulullah sallallahu alaihi. Ya sada ya jamaah, mugi doana ijabah. Sing sarering angkat ziarah ke Mekah sareng Madinah sallallahu la muhammad. Nyuhunkeun ka Allah wa alaihi wasallam. Mugi abdi termasuk umat anu kenging syafaati paduka ya Rasulullah. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji dulur abdi ngiring Gusti kasawargi sallallahu. Ya Allah, riungkeun abdi sadaya di surga sareng dulur-dulur abdi, sareng para wali-wali Gusti, sareng para ulama, sareng para anbiya, sareng guru-guru, wabil khusus sareng Rasulullah. Wassalam ya Habibi ya Muhammad ya arusan khafiqaini ya muayya ya mumajja ya imaman qiblataini sallallahu. Walaupun setitik rasa cinta ke Rasulullah, mugi abdi sadaya sing kenging syafaat Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Tiupkan karena panama. Seusaha karena salira. Penararai. Tiupkan karena cai. InsyaAllah. Orang kengeng berkah murudan. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.